Loba curhat. Loba curhat kumaha? Loba curhat na teh kumaha nya teu Saha loba curhat teh? Ieu mah antara urang nya. Heeh, kumaha cik? Teu gentle. Hangna sungut teu bau bangke hang. Keun bae atuh. Teu jantan. Teu jantan kumaha? Heeh, jadi curhat na teh make singkatan. Make singkatan kumaha? Oh, pan ayeuna ka kosor. Saha? Gubernur Jawa Barat, KDM Bapak aing. Nah, curhat di mana pan KDM mah teu baheula ge pan KDM sia teh. Heeh, KDM nyaho aya urang ge. Ai mana nyaho KDM da urang mah apa? KDM teh singkatanana teh lain eta. Ih, KDM teh Kang Dedi Mulyadi. Eta mah ngaranna. Heeh, eta teh singkatan tina ngaran. Tapi curhatanana eta ge dina eta keneh. Curhat naon? Ai KDM pan Kang Dedi Mulyadi. Ah, marukana marukana eta wungkul. Eta teh KDM teh curhatan KDM Kang Duda Merana. Oh, jadi teh sangka urang ulah kitu sia teh. Hah? Teu sangka. Sia mah wanian beleguk. Hah? Wanian kitu make jeung Kang Duda Merana. Dek Merana oge meureunna sia teh moal kitu meureun.